Para pamiyarsa sadayana, aturang ngasanggakeun ti karasana upah hakong turi. Urang ngasanggakeun dina hiji tawis lagu panghormatan, dina tawis laguna. Wah, yu, bye, yu. Atau disarangan ku pangarasana Bos Kardi hadir. Akhiri sadayana di aemana. Aha, guys jelas tentu sidik atik. Pemanggu haja tomber hiji bapak haji ape, haji ape, haji ape, haji ape. Disarangan pun sebusim kuring Pak Uci sanusi Pak Uci. Ya, dina tawis lagu. Urang sangka ketawis lagu penghormatan, dina tawis lagu teh bayu, bayu, darah. Mamah nok, ayah kepayundi. Mama Nasep, hadir. Bos apa?
sorry. Purwakarta lain lain, Pak Haji apa?
Amin. Pak Kaulan. Rianu saya saya Pak Kaulan. Aeman diserangan Bapak Nami. Anu saya. Aeman diserangan dari ku Aadai anu mana. Aeman onggo. Bapak jadi wa ibu lamunan sanga